Iqra'il Quran manahaka, bacalah Al-Quran manahaka, dengan isi kandungan yang ada di dalam Al-Quran. Nahaka, yang mana Al-Quran telah mencegah perbuatan-perbuatan terhadapmu, maka lakukan. Itu maksudnya mah. Kemudian fa'in lam yanhaka falasta taqra'u, jika Anda belum berhenti padahal Anda telah membaca Al-Quran, jika belum berhenti padahal Al-Quran telah melarang sikap Anda seperti itu, falasta taqra'u, maka Anda itu tidak termasuk orang yang membaca Al-Quran. Jadi samalah 1000 tahun kalian membaca Al-Quran, sekalipun dengan tartil, sekalipun dengan qiraatnya yang bagus, yang cantik, selama tidak menjalankan isi Al-Quran yang dilarang di dalam Al-Quran, apapun itu tidak dijalankan, maka sama dengan Anda itu belum sama sekali membacanya. Kumaha? Memangnya gampang. Akhirnya kalian sok baca Quran, tadarus terus digeder, baca Al-Quran, nepikeun ka sabulan, misalkan tamat 30 kali Quran teh. Tapi pagawean tidak sesuai dengan Al-Quran, padahal Al-Quran itu melarang Anda berbuat seperti itu. Nah, maka di situ falasta taqra'u, Anda itu tidak termasuk orang yang suka membaca Al-Quran. Seperti contohnya, aya awewe, misalkan umpamana daek kene ngawangkong jeung lain mahromna, jeung lalaki sejen, komo nepikeun ka teu make tiung, komo nepikeun ka awewe oratna katempo. Sementara di dalam Al-Quran jelas banyak larangan-larangan tentang wanita, sama saja sebetulnya dengan lelaki oge. Tapi cenderung yang hampir tidak merasa dosa itu di mana wanita berbicara dengan lawan jenis yang bukan mahramna. Padahal sudah dijelaskan di dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, fala takhdona bil qaul. Fala takhdona bil qaul. Hei para wanita, kalian itu jangan sekali-kali berbicara lemah gemulai kepada laki-laki yang bukan mahrammu. Tong sok ngawangkong, tong sok ngomong, jangan mengatakan apa-apa, jangan berbicara apa-apa kepada lelaki yang bukan mahrammu. Karena suara wanita itu sangatlah menggoda, sehingga sampai dirinya payat ma'allade fi qalbihi maron. Komodo lamun pek kadengeun ku lalaki nu di hatena aya panyakit. Mah eta mah geus kadenge sora awewe da. Pan awewe mah ceuk dina hadis lain ge almar'ah tuqbilu fi surati syaiton wa tudbiru fi surati syaiton. Awewe mah tong boro-boro nyang hareupna, nu kangana oge awewe mah tetep we digambarkeun ku setan mah cantik keur nu kang sakitu teh. Sakumaha goreng awewe kangaran-ngaran yang harus ka urang atawa nukan tetep we diakalan ku lalaki mah. Karena misalkan contohna beungeutna ceuk maneh deka beungeutna mah teu pati pika bogoheun tapi eta bodina tuh sia. Bodina misalkan ku urang teh teu kapake, misalkan bukan termasuk kriteria. Bodinya bukan termasuk kriteriaku misalkan. Bodina mah tapi beungeutna wow. Beungeutna tidak masuk pada kriteria kita, ceulina. Ada saja alasan untuk kita itu berbuat maksiat kepada wanita. Sebab wanita itu tuqbilu fi surati syaiton wa tudbiru fi surati syaiton. Depan belakang wanita itu dibayang-bayangi oleh setan. Kenapa demikian? Karena setan itu sebenarnya tipu daya setan itu sebenarnya itu tidaklah seberapa dibandingkan tipu daya wanita. Daya goda setan itu sebenarnya lemah. Siapa yang mengatakan lemah? Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Inna kaida syaitani kana dha'ifa. Tipu daya setan mah tidak seberapa. Tipu daya setan mah lemah. Tipu daya setan mah bisa dilawan. Tipu daya setan mah Allah itu mah kasupkeun pasti kene ecek-ecek. Dibandingkan jeung tipu daya awewe. Tinggal dina ayat yang lain, inna kaida kunna adim doib pak setan mah lemah tipis, mudah untuk digagalkan tipu daya setan mah. Tapi tipu daya wanita perempuan, inna kaida kunna adim, tipu daya perempuan itu adim, luar biasa dahsyat, gede peganganana, hese di tepisna,
hese dilawana, akhirna hati-hati kalian terhadap wanita. Jadi kade ulah bongkene urang Gusti nu agung mah ada urang mah cenah nempona ge upi kahayangeun di akalan sia ku setan mah. Geus wani ku wani nempona ge setan geus bungaheun. Deka da moal aya hasrat lain masalah hasrat. Deka geus bohai kitu boro-boro hayang lain masalah boro-boro hayang. Ku maneh nempona ge ka lain jenis bari lain mahram maneh, setan mah geus jadi peluang eta teh. Sebab tipu daya setan nu ditawarkeun ka manusia adalah berupa 99 kebaikan. Eta teh kebaikan. Artina kebaikan teh urang nyebutkeun ada urang mau apik kabogoheun, moal rek berbuat naon-naon, tiba ngukur nempo deka geus dianggap baik ku setan teh. Heulah moal naon nempo mah maneh sok we tempo we. Lila kulila mah diakalan karena tipu daya setan, tipu daya wanita itu sangatlah dasar sehingga setan memanfaatkan wanita sebagai tipu dayanya yang luar biasa. Cek setan teh yeuh memang bodina mah bohai boro-boro hayang tapi ceulina tempo tuh indah. Tapi tempo tuh saat ketika seurina senyum mah tempokeun memang eta beungeutna malah beungeutna Pokemon. Boleh nama tapi tinggal di pandorina tuh. Ada saja alasan. Nah, sehingga sampai jangankan orang seperti kita, anu masih keneh lemah keimanan, jeung ibadah oge can pati loba, can pati giat, can pati kuat. Zaman Bani Israil ada seorang tokoh ulama, Syekh. Wah, luar biasa. Ini kalau dipisahkan mungkin 1 jam ini. 1 jam. Ya, sakitulah. Tongkeun boro-boro urang zaman Bani Israil aya tokoh ulama nu dititipan awewe. Nu mana sebelum dititipan awewe teh eueuh gawe iwat ibadah. Terus kemudian lalu ketika dititipkan awewe maka ulama tersebut, syekh tersebut, orang ahli ibadah tersebut itu selain daripada menjinahi wanita, ngabunuh wanita tersebut. Sakit teh ahli ibadah. Alicia Silhamo gagal kepala lugu gitu. Ya intinya gitu. Jadi tipu daya setan dengan tipu daya wanita itu besaran mana? Dasatan mana? Gedean mana? Riuhan mana? Awe riuh. Pokoknya malah geus bijil awe mah sehingga di dalam hadis lain Nabi mengatakan salat itu bisa batal ku sabab awewe jeung anjing. Lain berarti awewe disarokeun jeung anjing lain. Artinya di situ ada daya yang luar biasa. Lamun urang keur salat jual anjing, sanajan urang teu lupa minimal ruas sia datang batal. Wow, baru urang nyebut wow ngomong deh. Misalkan contoh lah batal. Jual awewe urang keur salat, keur khusus salat, jual awewe henteu ruas mah ngan hate sia jadi taledor. Hate sia jadi tekor asal 100% manteng Allah Subhanahu wa taala begitu ngalintas awewe langsung turun sia eta naon sebutan teh blak kana nol deui nu dibayangkeun awewe makana cek Kangjeng Nabi salat bisa batal ku sabab wanita jeung anjing lain berarti awewe disarapeun jeung anjing lain artinya daya goda dan bisa merobohkan prinsip seseorang itu maksud nama kehusuan anak bakal lengit. Cenah ngobrol lagi dina telepon. Komo sia na telepon mah. Dina telepon mah lebih bebas, lebih leluasa. Ungkapan yang tidak bisa diungkapkan semenjak kita bertemu atau ketika bertemu karena kemungkinan ketika bertemu mah urang aya kagoknya. Sikap oge nepikeun ka hese lah. Sikap oge nepikeun ka kaku. Tapi ketika telepon sia rek keur nang karak rek keur kumaha. Buas keneh keur telepon daripada terpareup-pareup. Kadang keur pahareup-hareup mah siap teu wani nyebutkeun bebeb. Tapi keur telepon, geus sebab masalah eta moal benar, moal beak ngabahas tentang masalah awe-awe mah. Jadi iqra'il Qur'an manahaka fa in lam yanhaka falasta taqra'u. Bacalah Al-Qur'an artinya jalankan apa yang dilarang oleh Al-Qur'an. Fa in lam yanhaka falasta taqra'u. Ketika Anda tidak bisa menghindari apa yang dilarang di dalam Al-Qur'an, falasta taqra'u, maka kalian tidaklah termasuk orang yang suka membaca Al-Qur'an.